Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana, wilujeng sumping deui di YouTube channel yang paling sederhana di dunia, AA Kabayan. Sampurasun. Kumaha saderek sadayana daramang. Dinten ayeuna moal lami-lami teuing nya pembukaanna da saurna teh meni siga pidato wae. Aduh cenah da teh sanes lurah. Sok we langsung cenah neda maneda. Tuang matuang meni seueur carios pisannya cenah kitu. Janten dinten ieu abade neda pecel lele. Di dieu tos aya lelena. Terasa sapertos biasa aya jengkol, aya sambel, aya ieu tinggal. Terong goreng, aya kurupuk, aya goreng cumi asin tuh. Aduh. Ieu mah nya enak pisannya. Tong lami-lami ayeuna mah urang enggal kawitan we nya sate acan di kawitan mangga saderek sadayana. Bawa supanangan heula sing bersih sabersih-bersih nanya meh terhindar tina COVID-19 cenah tong hilap nya. Satos bawa supanangan hayu urang berdoa sasarengan berdoa dimulai. Berdoa selesai. Tah di kawitannya ku cai teh haneut. Aduh ngebul keneh tinggal. Aduh enak pisannya Gusti nu Agung Pangeran. Ayeuna urang singsatkeun heula. Aduh. Tah ayeuna mah urang mulai tina jengkol sapertos biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Lelena. Kan asin. Cumi-nya enak pisang. Wah. Terong goreng nak. Iya lelena teu bau, aduh enak pisan. Tongkol. Wow. Lele. Jengkol, cumi, a,
Duh, Gusti. Nikmat pisan ieu mah ya Allah. Tah ayeuna tong hilap atuh nyarana katuangan masing-masing ameh henteu ngiler aduh puntennya tos tengah jalan nembe di wartosan aduh punten pisan sana tong hilap atuh sabari nonton video AA di subscribe heula ayeuna nya sok di subscribe di like sana di komen tong hilap. Aduh sambalnya sakedik ya teh. Anjaka. Lelena sep. Enak pisan ieu mah. Minyak jengkolna sedep. Wah, ieu teh aya engkol goreng gini tuh. Punten ah sambal nanya ngan di pasian sakedik nyungkeun seueur teh atuh tos seep cenah wengi teuing ah cenah saona teh kitu. Nikmat. Aduh, sambal nanya hanjakal. Punten pisannya. Tuang upami teh aya sambel antenya teh enak. Duh, enak pisan. Jengkolnya lebat. Duh. Cumi na aduh. Duh.
Tak ieu amanya upami seueur teuing menu teh nya sok lieur kitu. Da biasa nama ama cekap ku jengkol sambal asin tos we ieu mah nya. Aya ikan asin, aya lele, aya jengkol, aya terong goreng, aya kerupuk. Duh lebar. Asin. Duh. Nikmat pisan ya Allah. Kan wiaswenya terong nama kangge enjing deui. Alhamdulillah, amin ya Allah. Gusti, nagung ya Allah. Katampi pisan Gusti. Katuangan dinten ayeunanya meni enak pisan. Etah tekuat namanya cai enteh haneut. Tah tuangeuna sadayana atau seep hatur nuhun ka saderek sadayana anu atos nonton video ti awal dugikeun ka akhir. Tong hilap atuh di subscribe heula YouTube channel AA Kabayan. Sareng tong hilap dipencet tanda loncengna janten upami AA upload video nu enggal saderek sadayana kengeng notifikasina. Ilujeng tepang deui di video anu salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hatur nuhun ka sadayana. Dadah!